Sina sayyati amalina mayyahdillah fala mudhillalah wa majidil falan tajidalahu waliyyan mursida. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa la ilaha syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ladzila nabiyya ba'da. Neraskeun guaran hanca tafsir Al-Qur'an surat Al-Mu'minun ayat katilu. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Walladina jeung jalma-jalma hum anu maranehanana anil lagwi tina pagawean atawa ucapan anu teguna mu'ridun maranehanana osok ngajauhkeun diri. Nah, surat Al-Mu'minun dimimitian ku kalimat qad aflahal mu'minun anu kadituna nyebutkeun ngawincik sababaraha pasoalan sebagai ciciren jalma anu bakal pinanggih jeung kabagjaan pikeun jalma-jalma anu ariman. Nah, dina ayat anu katilu ya, jalma anu bakal pinanggih jeung kabagjaan teh nyaeta jalma-jalma anu anil lagwi muridun, jalma-jalma anu ngajauhkeun diri tina ucapan atanapi pagawaian anu lago. Nah, Islam merupakan agama produktif. Hartina, naon anu jadi ucapan orang, naon anu jadi harta orang, oge anu jadi pikiran orang, kudu produktif. Hartina produktif itu kudu ngahasilkeun. Produktif hartina kudu berdaya guna. Naon sababna? Sabab dina kahirupan urang seringkali seueur bangbaluh atanapi loba gogoda anu bakal ngaganggu kana aktivitas kahirupan urang. Maka engke di poe kiamat korosu digambarkeun ya, jama-jama bakal diminta pertanggungjawaban ya, diantarana wa'an umrihi pima apnahu. Umur dipake naon? Hartina waktu anu ku urang kaliwatan di alam dunya ti taun turun ka bulan, turun ka minggu, turun ka poe, turun ka jam, turun ka menit. Kudu jadi waktu anu produktif. Hartina produktif di ajaran Islam waktu teh kudu jadi amal amal soleh gitu. Numawi seueur dina Al-Qur'an pepeling ti Allah anu patulah patali jeung masalah waktu. Malah Allah bersumpah aya wal asri, aya naon deui Bu? Wal fajri, teras? Atuh apal-apal ayat mimitina atuh. Waduha, walaili, wanahari. Itu Allah bersumpah. Nah, Allah bersumpah jeung masalah waktu supaya orang merhatikan waktu. Sabab loba jalma anu rugi itu kusabab gara-gara tidak bisa memanfaatkan waktu. Matak cek ala bin Abi Thalib al waktu kasaib. Waktu itu bagaikan pedang. In lam takto kot aka. Mun anjen tengah manfaatkan eta pedang, pedang bakal nibas ke anjen sorangan. Kok macam orang-orang pragmatisme, time is money, waktu adalah uang. Tukang bisnis mah duit, waktu teh. Berang dagang, peuting dagang, sore dagang, isuk dagang. Aya aturan gitu ya. Loba persoalan-persoalan pribadina kadangkala diudag demi mendapatkan uang. Tah jadi waktu mah bisa karena ilmu, bisa karena harta gitu. Nah, numawi Islam agama produktif anu ngajarkeun ka urang sok manfaatkeun waktu seoptimal mungkin, sahade mungkin. Sabab waktu mah istimewana teu bisa ditabung. Duit mah bisa ditabung. Sapoe 1000, 10 poe 10.000. Sapoe 10.000 setahun bisa kurban di 360 poe. Sabar kurban di dieu Pak Rijal? 360 30 juta
100.000 pas eta mah, lamun nabung sampai 10.000 teh pas pisan, setahun teh bisa 3 juta 600.000 lamun nabung. Lamun teu nabung, nabung ka tukang cuanki, ka tukang baso tahu, ka tukang batagor, ka tukang lotek, ka tukang karedok, tempe kurban, mau bisa kurban. Nah, jadi Islam tu agama anu ka urang ngelingan dina urusan bab waktu. Perhatikan waktu. Jalma ka surga gara-gara waktu anu bisa dimanfaatkeun, jalma ge ka neraka gara-gara waktu anu teu bisa dimanfaatkeun. Cik ari ahli surga jeung ahli neraka sarua teu di alam dunya waktuna sapoena 24 jam. Sarua. Udah ieu ahli surga 48 jam sapoe teh. Ieu mah ahli neraka ukur 15 jam sarua. Sapoena 24 jam. Sajamna sarua 60 menit. Semenitna sarua. Ngan aya jam anu bisa ngamangpaatkeun waktu, aya jam anu teu bisa ngamangpaatkeun waktu. Ciga penting ieu misalkan aya ibu-ibu anu bisa tahajud, naha? Bisa ngamangpaatkeun waktu. Anu teu bisa mah 14 we, urang mah 4:30 si eta mah. Naon sababna? Si eta baturang 4:30, waktu teu bisa dimanfaatkeun. Naha baturang 4:30? Da tunuh keneh. Naha batunuh keneh? Da peutingna sarena kapeutingnakeun. Naha bet kapeutingnakeun? Nonton sinetron. Beres Ikatan Cinta nonton Amanah Wali. Beres Amanah Wali nonton Dunia Terbalik. Beres Dunia Terbalik nonton deui sinetron deui. Batur bagus sare geus ka mana? Kan cek teori ge cek Al-Qur'an malahan ya, jadikeun peting teh sebagai subata. Tempat naon subata teh? Menetap istirahat. Ya. Wajana naumakum subawajana layla libasa, jadikan pakaian hartina tempat nyelindungkan diri, ngarampih penting mah gitu ya. Nang sabar ngarah henteu kaberangan. Tajadi anu penting tadi tahajud jeung nu teu tahajud sarua teu waktuna sarua, ngan aya anu disiplin aya nu teu disiplin. Mun di kelas aya barudak 30 urang, aya nu ranking hiji aya nu ranking 30, sarua teu sakolana, sarua teu guruna, sarua teu pelajaranana. Naon anu ngabedakeun ranking hiji jeung ranking 40 jeung ranking 30? Bedana nu ranking hiji mah lamun aya waktu ngapalkeun, tugas dikerjakeun, taroloba ulin, taroloba main HP, taroloba jalan-jalan, eta waktu. Gitu. Jadi dina berbagai urusan waktu itu penting. Nah, jadi hiji dina urusan waktu. Anu kadua, Allah ka urang maparin potensi dina urusan tanaga. Nah, lamun urang misalkan ku Allah dipaparin tanaga, mangpaatkeun tanaga pikeun kahadean. Naon sababna? Kabeh ge butuh tanaga. Urusan ibadah butuh tanaga, urusan muamalah butuh tanaga. Jama bisa ngadegkeun salat, jama bisa ngalaksanakeun ibadah haji lain sekadar urusan pesak duit, lain ukuran paseuk ilmu, lain sekadar psikis jiwa, tapi jama butuh kekuatan fisik, kekuatan tanaga. Gitu. Nah, mata tanaga anu aya ku urang kudu dimangpaatkeun. Dan kege bakal diminta pertanggungjawaban wa an jasadihi bima ablahu. Baheula ceuk Allah teh maneh begitu gubraga alam dunya sampai ka kulit teh masih keneh lemes. Orok lemesnya teraya orok krodok misalkan jerawatan bisulan cenang tara mulus orok mah gitu. Lemes kulitna teh gitu. Gitu ya. Tah perkembangan di usia orok sampai ke usia batita balita kaditunda jadi remaja dewasa jadi remako ya tina mahasiswi rubah jadi mahanini ya. Nah sampai karuksa kawak teh gitu ya, paninga kudu dimake alat bantu kacamata, panguping kudu make alat bantu, mapah make alat bantu,
mimiti kakarayapan kana tembok. Geus teu dina tembok da kudu leumpang ka tengah make iteuk. Iteuk hiji teu kuat, iteukna make sukuna tilu. Iteuk suku tilu geus teu kuat. Jadi iteukna jadi dua. Dua ge geus teu kuat sasampayan pake iteuk. Tempat ngejemur teh nya na celog-celogan gitu. Ruksak awak wa anjasadi pim ablahu. Cek Allah kan dipake kiamat dipake naon eta awak sapeka ruksak dipake kitu. Nah teu ningal paningal kaganggu teh ku sabab loba maca Quran atawa loba nonton TV, loba main HP. Nah gitu. Awak sapeka bongkok sapeka bengkung teh dipake naon eta teh? Dipake unit ka pangajian atawa dipake unit ka pangulinan? Da dipake pangajian capek, awak teh dipake ulin capek. Sok ibu-ibu anu rajin jalan-jalan ka ditu ka dieu deudag, unggal aya tempat anyar dina Google dina internet langsung deudag ya, ka Jati Gede, ka Jati Leutik, ka Jati Handap, ka Jati Luhur, ka Jati Wangi, ka Jati Diri, kabeh jati dipapai googling di mana tempat ulin. Capek teu? Capek. Cik mun ibu ka pangajian capek, capek ka Pangandaran capek sarwa ka Pangandaran perjalanan bolak-balik ya geus 10 jam kadang mau leuwih ti dinya mun macet mah itu ya. Ulina ukur sakeudeung ka dituna. Jadi dipake amal hade capek, dipake amal goreng capek. Islam ngajarkan orang kade jauhkeun ulah sapeka mangpaatkeun tanaga kalayan anu henteu kanutip produktif, manfaatkan kuna produktif tanaga orang. Nukatilu naon, Allah ke orang maparin potensi ilmu. Kabeh jama diberi ilmu ke Allah. Nombawi ingka di kiamat jama bakal diminta pertanggungjawaban wa'an ilmihi bima amila bihi. Ilmu dipakai naon. Nah, jadi Allah ke orang maparin potensi. Ya, hiji waktu, kedua tanaga, katilu harta kaopat ilmu. Loba jama anu maboga ilmu tapi dipake ngelicik lomba. Emang ari nyopet teu make ilmu gitu? Make ilmu. Copet itu mah sembarang nyopet tinggal heula. Soal anu nyopet dengar cadas sing urang dicopetna polisi. Barang ngodok kana sakuna langsung dikerobok di bangkol langsung. Teu make ilmu, tinggal heula. Tingali wajahna, tingali postur tubuhna, tingali sapatuna. Wah, ieu mah jigana rada luta jaletoy, moal mungkin polisinya. Ieu mah leuwih naon ngadegna ge masih kene. Regejeug masih kene jag-jag, masih kene seger ngadegna ge. Ditingali sapatuna sapatu herang. Rambutna ge cepak, geus entong eta mah. Make ilmu nyopet oge. Nah, anu maling sok tengah peuting. Cek ilmu manehna tengah peuting mah waktu jelema sare istirahat. Nah, jadi ilmu merupakan potensi ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi harta, fisik, ilmu oge tanaga urang ulah sapeka jadi perkara anu bakal bisa ngajauhkeun ya tina hal-hal anu mere nilai manfaat. Kumaha cek Al-Qur'an walladzina hum anil lagwi mu'ridun. Kita mulai pakai lagu. Ngan lagu teh sia-sia. Itu produktif. Modalna aya, pengorbanan aya, tapi hasilnya jika jama melak pare. Ya, seberapa bulan melak pare? 3 bulan. 3 kali 3 80 100 poe. Tapi kan memeh melak pare aya anu disebut macul, anu disebut ngangler. Ya, aya disebut ngararata, ya. Jadi aya ngolah tanahna heula gitu. Nah, jadi kurang leuwih teteh 100 poe waktuna teh gitu. Nah, 100 poe begitu panen kusabab aya anu salah dina bibit, kusabab salah teu dipiara, kusabab salah hamana teu dijaga. Begitu panen teh ukur cangkang pare we wungkul. Eusina mah metak jalma anu Jumat ngobrol. Jumat
nulutan komo bari tibra pakod lagot sing sahaja anu ngomong dina pa Jumaah lagot naon lagot teh lago teu meunangna naon aya tapi hapa aya cangkang tapi eueuh eusi kale aya Jumatana mah dilaksanakeun ngan teu meunang ganjaran sabab lagu tah jadi pagawean lagu teh eta waktuna 24 jam tapi teu produktif tanagana bedas tapi teu produktif hartana beak tapi teu produktif ilmu na loba tapi teu produktif kaituna teh disebut lagui nya eta jama-jama anu lagu nah ku sabab kitu mana mangpaatkeun ayeuna hiji waktu Rasul mengapakan waktu ke berbagai hal. Aya saatun li ibadatillah. Aya waktu kamu ibadah ka Allah teu kaganggu eta mah. Gitu ya. Tak urang geus sarua. Keur urusan-urusan ibadah ulah kaganggu. Urusan ngaji tong kaganggu ku jalan-jalan, kudu apal atuh. Ya teh jadwal ngaji cabang, leur piknik. Kudu apal ya teh jadwal ngaji cabang, leur jalan-jalan. Pan cabang teh ngayakeun pangajian teh teu ngalahan gitu ya gitu jadi dina waktu tertentu ieu teh pan aya waktu rapat geus apa leur kalah jalan-jalan jadi saatun ibadatillah pokok waktu nukeun ibadah ulah kaganggu ku urusan-urusan sejen makana begitu ibadah cek Rasul nah apa cek Allah nah Al-Qur'an naon cenah pas'au ila zikrillahi wa darul bait tinggalkan jual beli tong kaganggu jumaahan gara-gara urusan jual beli wa darul bait sabatae engke oge faida qodiyati salat pantasyiru fil arni engke geus bara salat mapek nyebar deui gitu ya sok dinikmati ibadah teh ibu-ibu tahajud bade setengah opat bade jam 3 bade jam 4 ge kabujeng kene tong kaganggu ieu marek tahajud geus wudu geus make mukena geus ngamparkeun sajadah pangangguran buka HP aya chat teh anu asup eueuh eueuh geuningannya chat terakhir teh peuting jam 9 eueuh nu ngajapri dilingali di grup sepi panasaran muka status oh si eta nyun status langsung ku orang di komentaran ngajawab manehna teh geuningan cenah geus sudah nya biasalah mudag salat penting kieu mula apa ngundag malam sepertiga malam hayo we ngobrol dina chatting dina HP beuki nyarelek waktuna teh tungtungna teh nyarelek 10 menit alas ya jam mending subuh teh 4:36 tinggal 26 menit deui eta kalah hayang kajambang keluar angin dut hitut kacai 5 menit teh geus kacai teh loba tantanganna ukur tinggal 10 menit deui tungtungna ka bagian witir mata kade mun geus rek tahajud simpen HP mun jiga jelema pentingkan HP teh sare ngekepan HP hudang speud hudang sare lompat kana HP rek ini kana HP emang pejabat naon atau orang itu penting-penting ting singgur misal ningali jamaah beres sholat waalaikumsalam langsung kana HP usah cina tong suudon buat tete wiridan ada wiridan melihat ku HP tulisan ya tong kaganggu urusan ibadah dinikmati waktu na ya tempat na sarana na cing rausin mukena cing bersih cing sengit sajadah cing empuk cing rausin itu waktu pikir melaksanakan ibadah potensi naon mengempatkan waktu lah tapi kak ya waktu anu lagu mata kolot bahagia lama mengempat waktu teh ini ke kebon tara berang sarehulah ke kebon ngus berang masuk orang lemur tara isu kene wayah kia kadangkala ngus ini tanpa senal teh ngus ngumpri dalumpang mata kesara rehat sabab refleksina unggal poe ngan memang berisiko na resikona jadi berat nyawa ya na itu nanaon gitu ya daku pabrik senal gede sadiakan aya senal nomor 40 tilu nomor 45 aya hawa-hawa yang beren senal jepit dihijikan ditamalkan ya itu nanaon gitu
Tapi kan jajak, non sababna waktu dimanfaatkan. Isukannya tugas ini sugan merongkol tara. Ini nge bari barang bawa lembar, bawa para, bawa pakarang, bawa bedog, bawa parang, bawa pacul. Bisa aya paculun, bisa aya karekeun. Manfaat waktu teh gitu. Datang ke kebon, pepelakan. Kusabab sok pepelakan hiji waktu bakal panen, aya hasilna. Usum rambutan, usum manggu, buah-buahanana kaala. Balik ke kebon, barang bawa dimanfaatkan di waktu teh, manggul suluh di kebon teh, manggul awi, datang ke kaimah gitu ya, diburuan digebrakeun waktu dimanfaatkan deui. Kan orang lembur mah aya aturan, di mana di kebon karek balik ngarit sok atureureuh kayaknya bari norokan suluh gitu. Jadi istirahatnya ge bari bari barang gawe. Mata orang lemur bala jarang meuli asupan, meuli hihid, meuli tolomong, lan sababna bari istirahat, bari ngemanfaatkeun waktu. Nu dipelak pare. Ya, pare kudu 100 poe, tapi lauk kaala dina waktu sabulan. Lan sababna bari melak pare melak lauk, waktu dimanfaatkeun. Pan ibu-ibu ge anu produktif mah bisa bari masak, bari nyeseuh, bari ngapalkeun Quran murotal. Bisa teu? Bisa kok, mau teknologi canggih ayeuna mah. Ya, nyeseuh ku mesin cuci, bari nyamal ku blender, bari naheur cai ku dispenser, bari nyangu ku majikom, bari naon deui, bari ngapalkeun Quran ku MP4. Ya, ku MP3 disetelkeun ku ibu-ibu. Gitu ya. Bari nelpon ongkoh video call disimpen dina deket kompor didinya, bari masak bari nelpon ongkoh. Ayeuna mah teknologi canggih, lamun jama bisa ngemanfaatkin waktu. Tapi lamun teu bisa ngemanfaatkin waktu, tadi teh jika pedang bakal nibas ka diri sorangan. Poe Ahad, aduh poe Ahad teh nya jeung kudu ngaji cabang Sukamulya, aya onangan dua, can beberes imah, can nyeuseuh, can nyetrika, can hayang nyieun poe, 8 program teh. Liurnya gogoleran heula bari nyawa HP. Tungtungna teh ngaji henteu, kaonangan kaliwat, masak henteu, ngagoler pulang sare langsung jangar. Naon sabana? Teu bisa ngamanfaatkeun waktu. Maka taktik Rasul ayat 1 li ibadatilah. Nu kudu aya saeutun liyatafakkaru fi khalqillah. Pikeun tafakur. Anu katilu pikeun muhasabah. Waktu teh manfaatkeun. Anu kaopat oge waktu pikeun lihtiyaji li nafsihi, memenuhi kebutuhan sendiri, hajat masing-masing mangga. Ibu-ibu anu sok olahraga, sok olahraga. Kaluarkeun waktuna. Tu kudu ngagamur kana olahraga meniraregeun awaknya, ari olahraga beakeun waktu. Nya-nya atuh entong sesepedahan ti Bandung ka Garut ibu-ibuna. Nu deukeut we kitu. Leumpang ti Albarokah ka Kaler. Balik deui ka dieu ka Kaler, tujuh balikan ge jiga tawafnya geus sa'i, lumayan. Ngesang manfaatkeun waktuna. Kan sebut olahraga ibu-ibu tu kudu ka tegalega, tu kudu ka gasibu. Gitu ya, tuh kudu senam harapun toko bari cinggari tak tuh kudu di bumi gak bisa ibu-ibu kamu nopo galoteng mah bolak balik kaluhur, mawa sesuhun, mawa setrikaun, mawa runtah, mawa sapu, mawa ember, wah enges sehat nih. Kamu kan ku teknologi mapan aya pengontrolna tina HP, kudu sabara jam, kudu sabara waktu orang ngayakeun olahraga. Mantap, orang-orang kantoran olahragana bolak-balik ka di kantor leumpangan dikontrol ku HP. Ke aya remote-na di sada, sudah cukup istirahatna. Apa olahragana? Nah itu waktu manfaatkeun gitu ya. Sababna urang ngabogaan keterbatasan. Naon keterbatasan waktu urang? In qata'a amaluhu. Hiji waktu urang bakal putus amal, putus aktivitas, putus produktivitas lamun ida mata ibnu ada. Maut, mas ya. Oleh waktu.
sepekacing deurit di kuburan Robi laul ahartani alajalin qorib pa sadaq wa kun min salihin nek sadaqoh ya Allah abdi bere waktu sakeudeung we nek balik deui ka gang lapang nek diburudul keun eusi lomari teh nek disimpen di jalan kopo ditulisan pakaian layak pake gratis nek balik deui eueuh cek Allah teh ya cacakan tara sedekah wae menyesal di alam kubur komo lamun tara salat komo lamun tara nutup aurat gitu. Anu kadua harta mangga harta ge ku urang diproduktifkeun gitu ya ayeuna sakali orang bade ngalaksanakeun ibadah kurban kade nyebut ka panitia teu tiasa kurban repot ari emas reunceum kade ta ibu-ibu mangga enak kaya kena waktu sekarang langkung 25 poe deunya tilu jumaah deui mah ngasok teh ayeuna kurban laksanakeun kade mah mun kurban sararea di daging menilir bu lain persoalan daging kurban itu lain persoalan getih lain persoalan tulang lain persoalan kulit pek bagikeun jeung Allah pek dalahar kayaknya gitu tapi nah masalahna membangun jiwa berkorban supaya jiwa-jiwa pengorbanan orang teh muncul ku cara orang ngelaksanakeun ibadah kurban teu gede pan tadi ge lamun 360 poe sataun lamun saham di dieu 3.600.000 berarti sapoe ukur 10.000 aya keneh baso 10.000 aya ngan baso cimata meureun pan ibu-ibu ge milih geus apal ibu-ibu ge ari asup kana ka baso Malang kabaso goyang lidah nukar itu mah pan moal mungkin 10.000 atuh Bu. Gitu ya. Ah jadi kupake ngabaso ge kurang sebenarnya 10.000 teh. Ah teu kuat 10.000 atau 5.000 paling tidak 2 tahun sekali bisa kurban. Ah teu kiat abdi mah ukur 2.500 sapoe berarti per 4 tahun bisa kurban. Sok sanajan kurban dalina man kana lafsatan kerja mah anu mabogaan kesempatan kemampuan keleluasaan harta lain hartina orang beralasan kunaon butuh kurban da eueuh duit nangge ay kamari mah aya keneh cenah bawa 4 juta nya pake meuli emas 3 gram ay tanpa kurban eueuh justru ana kudu dibalik bisi ibu bapa teu gaduh artos tayang di bumi naon kudu bisa diduitkeun di bumi aya katelnya can pernah dipake meunang meuli 500.000 jual buru-buru aya naon deui aya open meunang meuli 2 juta buru-buru jual deui gitu ya. Nah, jadi manfaatkan pas. Jadi man kana lusatan dirinya orang kudu berusaha gitu. Sapeka Rasul kan ngancam dina hadis Ibnu Majah, pala yaqrobana musallana, tong deukeutan tempat salat kami keur jalma jamaah anu ngabogaan kemampuan berkorban tapi tidak berkorban. Mangga harta manfaatkeun ku urang. Jaga di kiamat jama bakal ditanya wa an malihi min ayna wapi ayna iktasabahu ti mana jeung dipake naon eta harta kan gampang meureunan dipake naon harta wakaf tu wakafna pake sedekah pake infak pake hibah pake hadiah malah dijakatkeun sabagian gampang mempertanggungjawabkeun gitu ya makana semakin loba harta orang bakal semakin banyak pertanyaan mata engke di poe kiamat sanu panglobana ditanya ibu-ibu bapak-bapak bu ibu juga namanya naon sababna kan bapak-bapak mau ngapoe gajina dibikin ke ibu-ibu ngal gajihannya gitu pertama gaji bapak dibikin kabe jeng setrukna dan rumah sangke ge setrukna bakal dibikin di akhir hirup teh gitunya wayah nawe ibu-ibu lah ngalecik ai setruk gaji diterima ai setruk penyakit diterima kudu siap-siap gitu nah bapak-bapak bacok mikeun duit kabeh ka ibu-ibu apalah bapak-bapak mah ngarangke bebas tanggung jawab maka begitu dihisab sok kali salah kina heula teh heula dihisab teh duit dipake naon malaikat taros kana ka pun bojo seneng gitu nya sok kaya ka surga akan ibu-ibu kan oleh beratnya gitu aduh kumaha ieu mempertanggungjawabkeunana gitu ya. Nah makana tong atawa teh lamun bere duit loba. Salakina mere duit loba,
da mung loba hisab ibu-ibu ge mung lebere loba lobana lompatan duit kana in pakling sodako lain hartena ulah mere duit loba pangke mah tong mere duit loba-loba teh mamahna bingung dihisab jeung di kiamat geus tabungkeun lain kitu atawa salakina sok mangpaatkeun balanya cing loba lain kitu tapi diindermakeun kana hal-hal atanapi potensi-potensi kasayan anu sanesna. Nah, jadi hiji waktu dua harta. Nu katilu ilmu. Kade ilmu ge ulah nepi ka urang naon? Ya, urang loba ilmu tapi jadi lago. Hartina ilmu henteu mangpaat sok mangpaatkeun. Ya ibu-ibu pilarian gitu ya. Cik di persistri di simpatisan, kamu bisa di anggota dan bisa maca Quran, sok dimanfaatkan ke orang. Sistemnya naon tutor sembahya anu tiasa ngajarkan kanu can lancar bawa sholatna. Nyen program di jamaah entong anu ngajaul, entong anu utopis, entong anu melangit numum bumi tingali gitu ya. Him guring sok ningali bapak-bapak di masjid-masjid tertentu lamun dina sholat gitu ya. Kadang tina tiluan teh, nu sujudna teh dua, nu saralah. Naon salahna, sujud teh si sampean teh di dirapetkeun. Padahal keputusan dewan isbah di renggangkeun, ya gitu. Aya keneh nu salah gitu. Ya. Aya anu lamun duduk iftiros teh, sukuna teh teu nikal, tapi dilempengkeun, didiukan si dampalna teh. Aya keneh nu kitu. Aya anu ngutek-ngutekna teh lain curuk tapi leungeun, salungun kabeh di tukutek teh gitu. Ayan gitu. Tah, kade di urang di jamaah kudu naon? Kudu tarapti gitu ya. Kudu setil urang ge ku persoalan-persoalan nu kana ritu. Batur can apa? Ku urang wartosan. Gitu. Entak hiji waktu mah ibu-ibu ngaji teh ulah ngaupingkeun we mubalig. Engke mah langganan majalah Risalah heug baca aya 10 istifta di majalah Risalah. Sok ku ibu hieu baca naon patarosanana gitu ya. Nah memang kudu motong kuku apa nah memang dilarang motong kuku jeung dicukur rambut keur anu rek kurban. Tah jawabanna teh dewan isbah maluli kolom istifta di majalah Risalah. Sok kupingkeun nu sanesna nu saurang maca ilmu urang cicing di Persis genah naon sababna urang mah teu kudu mikiran sidang dewan isbah. Ukur ngupingkeun ustad wawang naos keputusan dewan isbah. Ukur maca buku, ukur maca risalah sebagai keputusan dewan isbah. Genah urang mah. Ya, cek dewan isbah kitu miluan gitu, lain taklid. Tapi urang justru itiba eta teh nyidangkeun hiji keputusan sidang dewan isbah teh panjang waktuna teh. Ke kaping 2, 2, 2, 3 ya, dilemang badannya sidang dewan isbah. Tapi kedua poe simkuring sebagai panitia ti ayeuna geus sibuk gitu ya anu nyiapkeun publikasi acara lain-lain gitu engke para ulama dikempelkeun di Lembang Senin sareng Salasa sareng Rebo Senena aya dawuh ti ulama Timur Tengah keur naon ruang lieu eta keur mutuskeun perkara di lingkungan Jamiah Persis nu bakal disidangkeun engke nu bakal diputuskeun ya seueur persoalan-persoalan anu bakal jadi materi sidang dina dewan hisbah engke anu urang mah teu kudu naon teu kudu maca urang mah engke we hasilna intip ku sararea gitu ya gitu. Nah contoh hiji nu bakal dibahas syariat dan batasan memuliakan ahlul bait. Dua, membaca salawat dalam tahmid khutbah. Sok aya keneh kan salawat serta salam ke disidangkeun. Nu katilu nisab zakat tijaroh. Anu kaopat ketentuan zakat perhiasan. Anu kalima kapiah upacara penguburan jenazah. Anu kagenep hakikat dan batasan manhaj salaf. Anu katujuh hukum ijaroh muntahiyah bitamlik. Anu kadalapan peninjauan ulang status hukum BPJS. Anu kasalapan kapiah memilih pemimpin menurut Islam. Kasepuluh hukum air sperma dijadikan obat dan kosmetik. Tamah nu kasabelas ya berkurban dengan sapi yang kena PMK. Itu ada tambahanana. Tah urang mah panteu apal masalah eta nya. Tong kudu ngapalkeun lamun bisa. Keneh ku para ulama Persis. Engke geus jadi
Dewan Hizbah geus beres sidang disosialisasikeun di majalah Risalah oge dina buku dina pengajian. Jadi genah urang cicing dina bab ilmu di jamiah geus nyampak geus aya. Para asatid di Persis ngararang buku. Gitu ya. Ustadz Aceng bukuna tos 250 langkung. Para ulama Persis nu dicetak ku Persis Press tos langkung ti 50 buku. Gitu ya gitu. Barogah henteu. Iyo kalah majalah Kartini di imah teh. Gitu ya gitu. Ulah nu kararitu hiasi lomari teh ku buku-buku karya ulama. Ulama Persis. Geus sebagai orang sebagai anggota ngabogaan kewajiban untuk ikut menyebarkan dakwah, tamangpaatkeun ilmu. Gitu ya. Naon sababna loba jama anu ane lagui, anu lago ngumpatkeun waktu, beak waktu teh kayo nyoh HP sapopoe teh. Yeuh nyoh HP, kaditu nyoh HP. Kadangkala salaki poho lo inget HP gitu. Tinggalin HP geus katagalega, balik deui ka imah. Lah tinggalin duit nya bisa nginjem ka babaturan tapi tinggalin HP. Dan memang faktana HP penting, ya. SIM kuring teu pernah leupas tina HP. Dan memang didinya segala aya, jadwal ngaji didinya. Aya mah yang ngandalil teh kudu kana mujam al-fahros teh kudu ka Paturrahman teh kudu maktabah samila. Aya dina HP aya nama. Lamun penting muka ayat-ayat lagu teh dina surat naon wae, aya di dina HP ayeuna aplikasina, ya. Urang tinggal buka ayat Qur'anna, tinggal ketik dina HP gitu ya. Kalimat naon anu ku urang rek dicokot dirinya tulis weh alagui burudul gitu. Aya manfaatna. Tapi lain hartina keur kaulina ta aya mah loba HP teh keur kaulina tinggal barudak ayeuna. Gitu ya gitu. Aya sugan teh lain keur ngadengikeun radio musik tina HP ditiung teh. Headset tadi disebutkeun kan dieu ditutupan ku tiung. Gitu. Barudak sakola loba gitu ya. Ini sekolah main HP. Di sekolah HP. Komo kamari urang dididik supaya budak urang nyoh HP salila 2 tahun. Ku kopi duanya di ulag-ulag teh kada HP cepeng. Pan asa mah teu meunang. Nah, naon sababna loba anu lagui? Hiji loba jama anu teu ngarti kana agama. Marukana waktu teh moal dihisap kade ibu-ibu ngalang lae ngadaweung nanggeuy gado nangkep harigu nang hunyar lamar melong ka luhur cileuk aya laleur capluk nyada cak-cak kade ulah bu komo di Persis rieu mah loba bacaeun loba pigaweun loba pikiranan ibu-ibu komo lamun sebagai ketua jamaah misalkan gitu ya sok tulis ide gagasan Ramadan kamari geus kaliwat, siapkan Ramadan nu bakal datang. Jadi ide perlik, ide gagasan teu kurang dibangun. Karnaon ngamanfaatkeun waktu. Ya, aya harta mangfaatkeun. Gitu ya. Ayeuna misalkan urang butuh duit keur di masjid, lain hartina kudu ku duit cash wae kan? Gitu. Oh, di bumi abdi mah seueur anggoan nu teu dianggo, sok kumpulkeun urang jual. Ibu-ibu menang beli baju teh 500.000, jual sugan 50.000 ayeuna mah. Sedekah ongkoh baju ka batur. Baju urang butut ka batur dipake lebaran, menang duit ongkoh 50.000, program jamaah bisa jalan. Ibu-ibu di bumi seueur perabotan rumah tangga nu tos dianggo. Osoknya seueur, ketemu tongtang di alam kubur teh ngahisab eta teh. Torojol coet, torojol baskom, torojol teflon, torojol open eta teh. Bagian naon tadi jawab ku coet itu dagorkeun meureun kana mastakana gitu ya. Gitu kade. Sok teh ayeuna kumpulkeun di jamaah gang lapang, parabot-parabot nu teu dianggo, amparkeun di jalan kopo, dualan serba 10.000. Jadi duit mah. Oh, atuh pada moro. Geus jadi duit, gampang geus jadi duit mah nya. Nah. Nu kadua na bet loba lago, loba jamaah anu teu bisa mangpaatkeun waktu. Sadar karena agama tapi waktu hese matak Allah ka urang emutan wal asri wa duha wa fajri wa laili wa nahari loba anu katilu naha jama loba anu lago keur sebenarnya selfie jalan-jalan eta geus boga incu selfie keneh bari nyengir bari huntuna coplok tilu gitu ya gitu oh selfie tapi bari diiteuk meuni maksa-maksa teuing maneh ya naha bet loba jama anu lago
loba jalma anu pangaruh lingkungan. Nek ini ka pangajian, geus apal ahad kamari teh pangajian di Asunah pangajian cabang, nu ceramahna Ustad Haris Muslim, Sekum PP Persis, masalah nu rek diguarna, masalah kurban, malah aya lelang sepeda keur pembebasan tanah di Sukamulya, malah aya bazar gitu ya, geus apal gitu. Ngan malam Ahad gitu ya, aya anu awea gitu. Nek milu isuk moal ka mana? Ka Jati Gede. Ah sia. Jabening eta mah anyarnya. Sahawen work init gitu. Tungtungna mah ini ka Jati Gede piknik. Ka istri itu naon? Lago datang ka ditu mah. Pukul popotoan. Hah, urang teh loba ayeuna teh. Teknologi ngajarkeun jalma loba loba lago. Supaya ka di hanapeun teater ayeuna aya hiji tempat wisata naon ngaranna Bu? Kastelo teteh nu si Dewi Persik ya simkuring mah teteh sebulan sekali kadinya ngaliwat gitu teh hayang sugan nimpang gitu ya gitu da kaliwatan mun ka lemur tapi eta ngamacet geuna Ciater tuh aya jadi macet kastelo gitu nanaonan di dinya ya aya gambar-gambar imah nu luar negeri ukur naon simkuring nanya kana sok kadinya aya naon di jerona ah cen usat ukur dipoto mah sebalik deui weh gitu ya nah gitu. Naon sababna? Loba lagu, pangaruh jalma, sejen, pangaruh media sosial, pangaruh berita, pangaruh netizen, ya, beja carita ti jalma sejen. Sehingga jalma iiluan. Jadi jalma loba anu ulah ilu kan urusan perbuatan-perbuatan anu anu lagu. Tah, lamun urang hayang gembira sebagai jalma mukmin, cokot ayat katilu surat Al-Mu'minun walladzina hum anil lagwi mu'ridun kade jauhan anu teu pararuku olahraga meunang tapi tong bari lago jalan-jalan piknik meunang teu meunang piknik tapi tong bari lago kumaha ngarah piknik teu lago kitu piknikna bari mawa keur baksos ini ka Pangandaran piknik simpangkeun pan urang teh ngaliwat Tasik ngaliwat Ciamis Banjar di Pangandaran ge aya jamaah Persis sok bari silaturahmi kadinya ieu aya acuk tilas aya meureun 400 losin mah cik pangbagikeun ka para nelayan di dieu teu kudu ku ibu-ibu ngabagikeun panek ulin urang mah judulna ge tah kitu can totong lago teh piknik tapi teu lago ya gitu bari naon deui urang piknik yuk ka Pangandaran sabaraha tiketna Bu 300.000 tapi plus mushaf hiji bawa Quran hiji ewang datang ka ditu unggal aya rest area simpangkeun Quran 50 siki 200 geus aya opat masjid lumayan tak eta piknik tapi teu lago bisa teu bisa gitu ya nah mudah-mudahan orang ge berusaha berdoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan orang ditebihkeun tina padamelan lago anu bisa ngamubazirkeun waktu tanaga pikiran oge harta urang. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.